Satlantas Polres Sukabumi Kota ngalakonan prak-prakan rapid test kalawan gratis. Ancakeunan sakumna warga anu boga karep nyieun SIM di Satpas Polres Sukabumi Kota. Dina emprona meh 100 rapid test ditetaharkeun keur sakumna warga anu boga karep nyieun SIM di eta tempat. Satlantas Polres Sukabumi Kota Rukun Gawe jeung Dinas Kesehatan Kota Sukabumi, Provinsi Jawa Barat, nataharkeun 100 rapid test di Naraga Mieling Milangkala K74 Bayangkara. Satlantas Polres Sukabumi Kota nyorang rapid test gratis ancokeuneun anu boga karep nyieun SIM. Eta rapid test teh mangrupa tarekah kepolisian lebah megatkeun sumebarna COVID-19 di wilayah hukum Polres Sukabumi Kota. Eta rapid test teh dilakonan di buruan Satpas Polres Kota Sukabumi sarta di buruan Polres Kota Sukabumi. Kasat Lantas Polres Sukabumi Kota AKP Atik Suswanti ngebrehkeun meh 100 rapid test disaegakeun keur anu rek nyarinan SIM. Eta warga sameh nyieun SIM kudu aup dina rapid test. Pemohon SIM yang akan melaksanakan penerbitan SIM kami arahkan untuk melakukan rapid test terlebih dahulu. Dan kegiatan ini kami kerjasama dengan Dinas Kesehatan yang berada di pemerintah kota Sukabumi. Salah seorang warga nurek nyieun SIM, Giska Yanwarti, ngarasa bunga aup dina eta rapid test dumeh mampu megatkeun sarta nyinglar sumebarna COVID-19. Bagus ya, soalnya kan sekarang lagi emang benar-benar banyak wabah banget, jadi bagus. Sebelumnya udah ikut rapid test atau? Belum, baru pertama kali. Kantor pelayanan SIM nembrakeun pihakna ngalarapkeun protokol kesehatan di lingkunganana, kawas nyayagakeun fasilitas keur kukumbah leungeun, pamariksaan hawa awak, ngagunakeun masker, sarta jaga jarak nalika ngajukeun prak-prakan nyieun SIM. Budi Setiawan, Bandung TV.